Macam mana pula si abah ini nanyakan sama aku anu ikir bertarung bah. Tapi lamun hente pipiluan nebak asa abang dia abahnya. Aku berharap si Jakawanara yang kalah lah. Orang kan perantosnya itu si Jakawanara teh orangnya Ki Warangkas kan. Siapa pula di antara kita yang bisa katakan itu Ki Warangkas bukan orang jahat? Itu pula yang harus kita pikir. Makanya aku berharap si Jakawanara lah yang kalah. Betul atau tidak Pak? Biarkan pula dia menanggung malu. Sina berembengit lah. Bener kan? Sempot. Atau etama pamikiran teh tesorajeng bibi abang. Disarwa kumaha ari si bibi? Iya si bibi mah memang ayah benerna oke sih tadi caitaan si abah teh. Orang jadi warga di kampung Raharja. Beki dia asa beki di Perestanaga. Yang dikudukeun ayeuna tiap sabulan sakali teh seba upeti keur ngajamin kabutuhan sapopoe Ki Warangkas. Jeung usung asangna. Komo aya selentingan deui cenah. Imah anu dicucingan rek dibongkar. Dibangun deui gede cenah eta naon teh dibangun gede-gedean cenah mah. Dah hayang siga karaton cenah eta imahna teh. Nu digawaina oge moal diburuhan nya kerja bakti pokona mah cenah. Cukup ucap nuhun we meureunnan. Tuh tinggal perhatikeun. Taruh rek diteruskeun deui sigana mah tuh. Nu rarecok musirkeun di perhatianana ka tempat lumangsungna kejadian. Sandika jeung si Dugul geus pada sagadi diri. Sandika nangtukeun sikepna dina ngalakukeun panarajangna bakal ngagunakeun sapinuhna ilmu pangenteng badana. Kitu deui kakuatan tenaga lapisanna ge bakal digunakeun anu sapinuhna. Sandika nyelang ngararet ka si Dugul nu aya digireun belah kencaeunana. Bari tulus ngomong lalaunan. Urang kudu upaya sakuatan naga ieu pikeun ngungkul anu jadi lawan Kang Dugul. Anu mata dina neruskeun ieu tarung. Geus kudu asa-asa deui ayeuna mah. Urang gunakeun kemampuan ilmu pangenteng badan anu sapinuhna Kang. Kitu deui kakuatan tenaga lapisan sapinuhna. Ku cara kitu sanunya urang bakal mampu ngarubuhkeun Jakawanara. Kitu pamikiran abdi mah Kang Dugul. Memang benar uing ge boga pamikiran teh tepikeun kadinya Sandika. Nya damun urang anu dirubuhkeun mah bisa wae nasib urang ge kawas Jakawanara sanes. Sabab uing boga kayakinan kaayaan Jakawanara saperti kieu teh lantaran pengaruh kekuatan ilmu Ki Warangkas. Sugan we atuh kekuatan tuah kasakten kalau si kuning bisa marangan. Sangkan urang teh bisa ngarubuhkeun Jakawanara. Sokah urang siap-siap dewe ayeuna mah Sandika. Jakawanara ngabagikeun paneutipna ka Sandika jeung si Dugul. Dina sikapna anu tandas tur nyatria. Andika duaan leuwih hade nyerahkeun diri Sandika. Oge Dugul. Leuwih hade ngagabungkeun diri ka pihakna Pangarsana Mulia Ki Warangkas. Sabamun dina ayana oge andika duaan bisa ngungkulan ajen pangarti kuring. Andika duaan tetap kudu ngayunan Pangarsana Mulia. Mun tapikeun ka kitu kajadianana sakumaha hebatna kakuatan jeung kemampuan andika duaan. Tetap moal mampu ngimbangan kehebatan jeung kekuatan ilmu Pangarsana Mulia Ki Warangkas. Dada lamang sadayana. Eta caritaan di dinya teh ditujukeunana entong ka uing duaan atuh Jakawanara. Sabab keur uing duaan mah mending keneh pejet kaya pepetek paribasana.
jeung tibatan kudu ngagabungkeun diri ka golongan jahat mah sanes. Jadi keur uing mah milih ajal binasa jeung tibatan kudu dimangpaatkeun ki warangkas mah. Jadi lebah dia beda sikap jeung pamikiran urang teh Jakawanara. Sandika neuteup seukeut ka Jakawanara beutus carita. Andika geus teu nyarita nu lain-lain Jakawanara. Leuwih hade urang teruskeun ieu tarung. Tandi Andika geus ngagunakeun jurus pedang tanpa wujud. Tapi kuring duaan bisa ngimbangan. Ngandung harti karena ieu tarung kuring duaan bakal mampu kungkulan azim pangarti Andika. Jadi geus teu kudu nyarita nu lain-lain. Urang terus mulai tarung naina mah. Tadah ya Jakawanara. Heya! Surilan. Silung. Sandika harita maju narajang. Sidugul ge ngajoelat marengan kana panarajangna Sandika. Pikeun anu sakitu kalina Jakawanara kudu ngimbangan di panarajang dua urang lawana. Dina ngimbangan panarajang dua urang lawana, Jakawanara tetap menggunakan ilmu pancing bayu keur kacepatan gerakanana. Sedengkeun dina ngalakukeun ngabendung panarajang lawan, ngagunakeun jurus wanara tandang palagan digabungkeun jeung jurus sagara pangluat jagat. Kacepatan gerak Jakawanara anu leuwih punjul ngajadikeun Sandika ngajadikeun Jakawanara anu bisa ngasupkeun panarajang ka nuju lawan. Sedangkeun kacepatan gerak Sidugul dapuguh dibarengan ku kakuatan rangkepan. Harita bisa ngimbangan kacepatan gerak Jakawanara. Malah parang Jakawanara ngasupkeun panarajangna. Sidugul saukeun ngarasakeun ka nyeri saharita. Dina hati ngan ukur sakedeung pas kabeunangan ku panarajang lawan. Datang panarajangna Sandika ngagunakeun jurus balaga digdeug. Daligdeug. Daligdeug. Sanggeusna jarakna deukeut Sandika narajang ngagunakeun ulin karuhunan dina jurus bayu panglumpuh dikombinasikeun jeung jurus daun paniru. Ijoela sawuk hiuk kejeleng pros. Jakawanara ngagajeng luncat ke belah kenca. Rada maju ka hareup jadi aya di belah katuhun lawan. Jakawanara ngalakukeun panarajang balasan. Panarajang leungeun katuhuna ngarah kana haregu katuhu lawan. Tapi Sandika rikat ngamedung panarajang lawan ku leungeun katuhuna bari leungeun kencana nyodok ku ruangan Jakawanara. Jakawanara narik badana ka tukang saeutik bari ngageser ke belah katuhu. Saterusna suku katuhuna najong cangkeng lawan. Sat hiuk tekeus. Sandika ngagrok kaget bari nahan ka nyeri terus ngajerik jeung ka tukang. Kakarage Jakawanara rek mancukeun tangtungan. Datang panarajangna Sidugul sawuk hiuk. Jakawanara ngapendung panarajang Sidugul. Sauk hiuk hidup geus. Gese waktu sareng hapan tisanggeusna ngapendung panarajang lawan. Harita Jakawanara ngasupkeun panarajang leungeun katuhuna ngahantem dada lawan. Tapi Sidugul ge ngasupkeun panarajang leungeun kencana ngahantek ka kamplong lawan anu belah katuhu. Sat jebrot geus. Daligdeug. Daligdeug. Jakawanara jeung Sidugul ting daligdeug mundur ka tukang. Medina waktu anu bareng duanana marancukeun di tangtunganana. Jakawanara ngatur hapan napasna bari merhatikeun kalebah Sandika jeung Sidugul anu geus pada saga diri deui pikeun neruskeun tarungna. Dina kayaan keur kitu harita Jakawanara ngadenge sora Ki Warangkas anu ngirim sora jarak jauhna. Ngagunakeun aji pameling anu ngasaukur kadengi ku Jakawanara wungkul. Belakong. Ganjang ungkulan dua urang lawan si laing Jakawanara.
bisi rombongan si Tuan Willem kaburu datang oi. Geus montong loba di pamikiran. Gunakeun ilmu pamungkas si laing. Mun teu ngagunakeun ilmu pamungkas, dadung si laing bakal lila deuleu Jakawanara. Dewek geus hayang nyaho gancang laksanakeun perintah dewek Jakawanara. Jakawanara ngabagikeun paneutepna kadua urang ngelawan bayi terus nyarita. Tarung nu lumangsung urang anggeuskeun Sandika Dugul. Urang pungkas ye tarung. Kuring atawa andi kaduaan anu bakal rubuh kasoran eleh Jajaten. Kuring teu bisa lila aya di dieu ngayunan andi kaduaan. Gunakeun kekuatan pamungkas andika masing-masing. Sandika jeung si Dugul silih reret. Sandika anu ngomong lalaunan. Jakawanara bakal ngagunakeun kekuatan ibu pamungkas na Kang Dugul. Urang ge sarua kudu ngagunakeun jurus pamungkas ieu mah Kang. Mun teu kitu kayan urang anu bakal nyandangan tatu di jero anu beurat Kang. Nya bener Sandika. Nama urang adu milik we lah. Saanu nyaho jurus pamungkas nu digunakeun ku urang bakal mampu ngimbangan ilmu pamungkasna Jakawanara sanes. Atuh mun tepikeun ka urang duaan anu kasoran eleh Jajaten, nyawayahna we eta kanyatan teh kudu ditarimakeun ku urang duaan. Sandika jeung si Dugul pada saega diri pikeun ngagunakeun jurus pamungkasna. Harita Sandika ngagunakeun jurus panutup balaga digdeug, sedangkeun si Dugul ngagunakeun jurus pamungkas ilmu silat Salaka Bajra. Dina ngagunakeun jurus pamungkas masing-masing, tang tuwe bari dibarengan ku kakuatan tenaga lapisan sapenuhna. Sedangkeun Jakawanara harita langsung ngongtukeun sikapna, ngagunakeun ilmu pamungkas pancer manunggaling alam. Jakawanara kukuh pancuh dina tangtunganana. Sapasang leungeun ngawangun sikap sembah di hareupeun dadana. Panon perem sakojo badan katingali dilapis ku cahaya bodas ipis. Cahaya bodas jadi nganelan anu saterusna museur jadi gulungan cahaya bodas ngabuleun dua dampal leungeunna anu ngawangun sembah. Kajadian saterusna harita Sandika jeung si Dugul meh dina waktu nu bareng majuna Rajang. Coy lajeng kalayang. Kalayang. Sandika jeung si Dugul majuna Rajang ngajerak pada ngalayang teu napakana lemah. Gulungan cahaya bodas anu ngabulan leungeun Jakawanara anu ngawangun sikap ge dua bagian. Anu hiji ngabelesat kalebah Sandika, anu hiji deui ngabelesat kalebah si Dugul. Kakuatan gulungan cahaya bodas anu ngandung geteran kakuatan anu rosa harita nemrag kana badan Sandika jeung si Dugul anu masih pada ngalayang teu napakana lemah. Sandika jeung si Dugul anu ditemrag ku gulungan cahaya bodas harita ting cerengkang oleh abga tukang. Wer blesak wush Sandika ngagaronahan ka nyeri bari ngacengkang oleh abga tukang. Tapi samemeh tiga debut kana lemah. Harita aya jirim anu ngajoelat nyamar badan Sandika. Gerakanana cepetna keran teu beda ti heulang nyamar hayam. Cengkang koleap jerat kalayang grup. Jirim anu anyar datang langsung manggul Sandika. Napa kana taneuh sakedeung saterusna ngajoelat ngan sakolepat geus ninggalkeun eta patempatan. Entong boloning jalma biasa dalah Jakawanara ge teu bisa ningali jelas saha jirim anu geus mawa Sandika dina waktu harita. Sedangkeun si Dugul mah harita geus dua kayaan, geus dina kayaan rubuh maring lemah dina kayaan teu inget di bumi alam. Jakawanara mancuh dina tangtunganana
aya dua urang murid paguron lintang jagat anu nyaksian kana eta kajadian. Jakawanara terus mereparenta ka eta dua urang murid paguron. Asapa Sidugul ka puro lintang jagat. Kuring ayeuna kudu gancang nepungan ka pangarsa nu mulia. Heat! Jorelat. Silung. Jakawanara ngajorelat tinggalkeun eta patempatan. Salah seorang murid paguron anu pangawakanana leuwih dedeg jeung kakar langsung harita muruh ka tempat Sidugul. Geus teu loba dicarita Sidugul terus dipanggul sedengkeun babaturan nuturkeun ti tukangeunana. Para warga anu ngalajuanan kana eta kajadian harita recok jeung pada baturna. Lain tadi saha eta nu geus mawa sadika teh nya. Gerakanana bener-bener cepetna keren. Tepikeun ka teu katingali jelas. Terus dibawa ka mana sandika teh nya? Jeung saha eta jalma anu geus nyamar sandika terus dibawa? Simbal ningali jelas teu. Mbak, saha jalma anu bawa sandika gitu? Sarua mah oge ente bisa ningali kelawan jelas. Caak ngeta jelema anu geus membawa sandika. Gerakan anaknya menikah sida cepetna toh. Ngali sandika mah jelas ngayak nganu bawa. Tapi nek si Jugul mah nganu dibawana ku Mpi paguron. Geus pasti arep gawa ke paguron lintang jagatna. Jadina bisa wae terus nate dijadikeun tawanan ku pihak nake Warangkas. Sing pasti yang bakal gitu akhirnya. Alah, ya benar Sidugul siga nama nasib lah bakal sarua seperti nu saja. Ya jadi jago patalukan lagi Warangkas gitu. Anu saterusna jadi ngagabungkeun diri ka pihak nake Warangkas. Waduh, jadi nama hali we jagoan nu ngagabungkeun diri ka pihak nake Warangkas nya. Balas teh nyai. Lain gara-gara wae kana bujur ai si nyai ah. Sok dipanggarokeun atuh ku aki nya. Keun wae atuh meni usil teuing aki. Anu atal bujur abdi, digaro ku abdi. Nah, aki mending silus ieu ka abdi teh. Hayang manggarokeun sarupa. Dasar aki-aki gejueuh ieu mah ieu. Anu pogo mah tina kejadian anu lumangsung tadi karep jeung kahayang urang teh terjadi kenyataan. Anu ngarepkeun si Jakawanara anu eleh jajaten teu naon teh terjadi kenyataan. Sabab sandika jeung Sidugul bisa dirubuhkeun ku sandika ku naon ku Jakawanara. Paingan dijadikeun jago kapercayaan ku Ki Warangkas. Dan memang hebat ilmu silatna nya. Geus lalajonan deui anu mah. Mending bubar ya, sok bubar, bubar. Para warga anu ngalajuanan kana lumangsung kajadian harita saurang-saurang narungtutan arindit ninggalkeun eta patempatan. Sedengkeun dua urang murid paguron lintang jagat anu salah saurang diantarana lempang bari manggul Sidugul anu dina kayaan keur kapaihan. Harita samemeh tepi ka paguron lintang jagat. Anu keur manggul Sidugul jadi kageteun waktu Sidugul anu sadar tina anu sadar tina kapehanana harita ngagurinjal. Saterusna ngagajeng luncat. Gurinjal gaceng celegedag. Sidugul mancuh dina tangtunganana dihareupeun dua urang murid paguron. Sidugul ngabagikeun paneteupna ka dua urang murid paguron bari tos cerita. Wing dek dibawa ke mana make jeung dipanggul sagarupa geuningan. Wing tadi kapaihan mereunanya. Anu manggul Sidugul anu ngaran Ujun malas tetepan Sidugul beutus cerita. Bener si lain tadi kapaihan dirubuhkeun ku Jakawanara anu mata kudu dipanggul rek dibawa ka paguron lintang jagat. Si lain geus teu kudu loba pamola lugol. Malinggal we lo ka paguron lintang jagat tadi. Rek luaan murid paguron lintang jagat ngaran Ujun ye. Ieu batu dewek ngaranna Entang.
Baturna Ujun anu ngarang entang milu nyambungan caritaan Ujun. Soklah geus teu kudu nyieun di masalah Gul. Mending kene bareng we lah milu ka paguron lintang jagat Gul. Terus nganyatakeun diri taluk tunduk ka pakarsa nu mulia teh Warangkas. Sakaligus ngagabungkeun diri. Begituna sok lah eta mah. Tong loba pamolah Gul. Uing kudu milu ka paguron lintang jagat itu. Oh, nya bener kitu. Nya teu bisa kitu atuh Tang Jun. Komo nitah urang kudu tunduk terus ngagabungkeun diri ka pihak Raja Warangkas mah. Ngababarikeun ayeuna teh. Mending teh eureun jadi jelema we lah. Anu penting mah dadaramang sadayeuna. Ujun langsung nangtukeun sikapna teu bisa lila paloba-loba carita. Ujun mesat bedogna beutus carita. Selain teh loba carita Gul. Tong mecenan waktu tepugu daek milu syukur teu daek ku dewek bakal dipaksa Jul. Entang ge nurutan harita mesat bedogna bari ngawangun pasangan tu carita. Sok lah. Tong loba macam-macam dugul. Mending kene milu jeung kudu ributan mah. Sok lah tong loba pamolah mending kene milu we Gul. Mun nolak kapaksa dewe ke bakal ngalakukeun tindakan ieu. Sok pikirkeun kumaneh Gul. Uing jelas moal bisa milu. Jadi geus we Ujun lah jeung entang anu alinit ka paguron lintang jagat mah. Uing boga tujuan nu beda ye. Jeung nadi ulah rek maksa kanu mung atuh Jun Tang. Ujun jeung entang da puguh geus nyaho kamampuan ilmu silat si Dugul. Waktu tadi keur tarung ngayonan Jakawanara. Harita duanana langsung ngabagi diri ngatur posisi pikeun maju ngababarengan ngahurup si Dugul. Yaan arek ngajakan tarung ieu teh. Susuganan uing bisa diungkulan meureunanya kitunya. Nya hempek wae atuh rek susuganan jeung nyobaan rek ngalakukeun tindakan mah. Sok uing diladenan lah. Pokona mah tong loba carita, tong loba pamolah der we lah. Ujun anu pangheulana majuna Rajang bari ngagero. Deuk kudu loba bacot rasakeun di sadugul. Aya! Sebrut keceleng. Ujun majuna Rajang. Keceleng entang ge milu marengan panarajangna Ujun. Dulur sapagurona. Dua bedog ting hariuk ngarah kana anggota badan si Dugul. Tapi panarajang ti dua urang murid paguron lintang jagat tang tuwe hartina keur si Dugul mah. Saukur kedua geprakan Ujun jeung entang bedogna pada lepas tina cekelan leungeun katuhuna. Saterusna pilih genti sakali sewang. Dadana dihantam ku panarajang sapasang leungeun si Dugul anu ngabagi panarajangna. Ngajadikeun Ujun jeung entang para rubuh ngabebengkang maring lemah. Bari humaragung nahan ka nyeri. Sok hiu kejeung plosot. Cengkang gebut. Ujun jeung entang ngagoler beting hargung nahan ka nyeri. Si Dugul mancu dina tangtunganana. Merhatikan kedua orang lawan anu rubuh terus harita